Well. Nah, welan gitu. Ji, bagaimana menurut Haji i jalan? Menurut saya jalan ini dari dulu jelek sekali. Ya. Walaupun saya tiap hari di jalan, nah, saya membantu masyarakat memperbaiki jalan sedikit-sedikit demi kelancaran karena banyak anak-anak sekolah yang dikhawatirkan saya, anak-anak sekolah yang bawa motor takut cilaka labuh cek urang nama. Gitu lah deui. Semoga tah ka bapak-bapak nu di laluhur ini luhur lah. Gitu sok ka dieu ye, kontrol sim kuring pasihan padamelan gitu. Eta minyak kalinya padamelan nya. Nya tah kitu. Iya Pak Haji. Tah kitu meureun Kang Oleh. Mohon tah bieu kahoyong Pak Haji teh kitu nya. Abdi oge sami. Pak hoyongna teh kitu nu di laluhur teh. Sok tingali sareng pasihan padamelan sakalian ka bapak aing tah. Ah, itu leres nama. Heeh, siap. Ka bapak aing hapunten ya bapak. Aing da batur oge sami nyebut aing. Jadi itu teh bapak aing sarua. Karena ada aing ge bahasa Sunda. Heeh.